Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punten ibu, sate acan milih abdi ngaganggu waktosna sekedap. Abdi sadaya di SMAN 2 Hiji Garut. Di Pasihan Pancen bahasa Sunda di Piwarang wawancara. Tak kumaha ibu kersa kumami di wawancara. Nuntiasa abdi sarang rencangan bade ngajadikeun ibu pikeun narasumber. Pikeun ngabantosan abdi pikeun pancen bahasa Sunda di sekolah. Tur nuhun ibu. Abdi mimitina ngawancarana hapunten sareng bapak ibu. Saha ieu teh namina? Ibu Titi. Tos sabaraha lami ibu ngajaga di dia? Tos tahun. Kumaha awalna ibu ngajaga di dia? Kabit namanya di ngabitan dugi ka ayeuna di ngabitan da can dirintis ayeuna atus dirintis. Sabaraha pikeun modal ibu ngabangun di dia? Ari ngamodal nama ieu mah 100.000. Aya anu ngelola na kita di damel salah hari ibu kunaon ibu milih usaha di dia ibu asep ay di damel ka kebon terus tuh kiat gitu ay di dia nya lumayan lah itu tercapai teuing gitu. Hari ibu di dia te ayah mah bantosan ibu? Te aja. Te aja. Ya lira. Ya lira. Iya ayah ibu naon wae nu disuka duka di janten penjaga di dia te ibu? Ya suka na seura nu ameng barudak nya duka na upami te ayah. Upami te ayah ti isen. Sabaraha kekengan ibu sa di dinten? Ada mung Sabtu Minggu nungkul. Ai hari-hari biasa mah. Ya. Rp2.000 sa moto. 2.000. Ari di dieu teh ibu mulai nanti jam sabaraha dugi jam sabaraha? Di jam 8 dugi ka jam 5. Jam 5 sore. Ya anu bade ibu carioskeun deui anu sanesna kenging tips usaha kenging usaha tina sanes ibu tina sanes mana atuh di kebon we ieu kebon kopi da ai kopi mah sataun sakali nah sambilan ngantosan bilang kopi gitu ibu tuh di dieu gitu. Atur nuhun ibu karena waktosna punten bilih abdi sarang rencangan ngaganggu bilih ayah kalepatan tina proses ngawawancara ieu abdi nada hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.